Nyeta euy aduh. Teng kerloba masalah ya teh. Ah biasa e aya masalah pribadi euy. Nu mata urang jadi ulang-ulang kita jadi kepikiran ba gue. Nyeta de ka sebenerna mah teh. Hayang males geun ngan hese ting kumaha carana. Sugana tuh mane boga solusina teh. Keur supaya urang males geun dendam euy. Masalah apa? Ah masalah mah aya masalah pribadi pokoknya. Kat. Ada titik seru aja. Ada yang mau penting ini juga loh. Kemana? Nah itu biasa ya tempat loh. Yang balas game kalau si mana? Ting tah? Orang pecahkan ya, ayo. Penting ayo. Ah ayo. Daripada ngulang gitu mah tuh. Mendingan mau hantar orang ulin. Banyak kawele biasa. Ah, saya tahu sok itu pada itu ker iya udah kerubah melengki ya, ah kerubah masalah. Pada cicing gitu pas nu kumat ya nu, ya ngulin kan anak awe berulang. Eh, ayo tuh yuk, kaluman. Masa ngopo e aing meunang tara aing ah kadieu we jana kadieu tah tah aing tah dek diantar siap apa bukan ada siap ya jeung dek teh aing ek naon eta nya duit keur masang utamahan anak muda men hayam ah ya tua ah. Ada mana kenal, makanya yang niangan ayam ni jeng naon tuh. Yes, meh bagus sebenarnya mah, yang ayam teh. Pan modal nanti tu sahutik mana? Bubur. Ah, warna bodas. Hidung gelin. Bubur. Oh, bubur. Bubur, bubur di Kulon aja. Kopi natong, kopi hidung, ayam apa? Kenal? Mocha cino. Eta. Mawa aja super. Masuk nanti kerja abah nak. Bawa naon tu? Kerja abah, kasih abah mana? Kita bawa ni. Ya di mah. Sertifikat. Di mah, sertifikat imah. Ngantong bom ka kolot. Siap. Sertifikat imah. Imah sah. Imah sah we. Sing balik. Hei, sebenarnya si abah mah sakuna mah teu loba ka ditu ka dieu. Hayang mah cenah ulin ketan hideung teh nih. Heeh. Aneh teh. Oh, nu bodom nya ketan. Oh, lagi mah di pewarnaan ula. Biasa we mau jarum coklat. Kopi da? Kopi kapal api itu diaduk teh nih kapal teman. Oh jadi kurang aja nih teh. Mau termos timah sih nah. Kok saya ngelongok ya? Eh, kue beda-beda itu juga. Mau roti, mau kasur ada. Mana saya ketika itu dijampe sih naka centang gelap. Mau nggak tuh kalau? Kan aing teh buka kuda aku nih. Kamu ya dia apa apaan? Kuda kali 4 angka kali 2 sih teh. Itu apa sana? Oh, karunya aing. Permainan mau mana kita? Kapal api tong dikucak, ya darah besi pula saya murah. Goblok ya nanti. Bawa teh sakitu ya nya? Siapa? Ada hayam ke? Mua? Urusan dewe hayam mah gampang. Ya siapa? Kayaknya nunggu jam 11. Siap. Mana yang ngejaga? Kalem ya deh kan nunggu barak sakno. Pokoknya malah si abah mah mantap. Juara bukan apa. Pokoknya mah 100 ribuan kali hiji menang. Dia kayak mayar hutang lah semua. Budat ke hutang. Itu lah. Mana bisa ada naik balik nih? Dek nunggu ngarada ya. Nunggu ngarada putih hetik. Uang bongkar kanan hayam batu. Siap, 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 kabar neng kaya ya. Yuk balik. Oh siap, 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 siap. Astagfirullahaladzim. Pohon ya, si burik aneh teh. Ya, lah. Thank you.
Rek. Rek. Nih ngus muka ya, Kyu. Ampun nih, Ga. Hai, hai tuh jamu. Burukan. Bisa kamu batur, kagem. Di dapur, di dapur. Adik mah. Bangsat. Ah, enggak dong, bangsat ini mah. Bangsat ini mah, bangsat. Enggak, enggak. Ini tinggal. Oh, bangsat ini. Bangsat. Bangsat. Benar-benar bangsat. Bangsat. Woi, bangsat. Woi, bangsat. Bangsat. Tuh, cek akun, cek. Kurang ada. Mana bukan saya, cek. Saya bukan dia, Pete. Yang aing. Ngomong-ngomong pada orang mana, anjing? Kemana, yo? Iya, kemana? Siap, kenaon? Hah? Siap, kenaon? Hei, ripuh aing mah. Ya kunaon mah nih? Masih hantu. Dikebukan he. Oh, atekna naonan? Untung bieu bae jelema apa aung. Oh, di. Mane ka langkung aing lompat. Untung kitu aing pae di hareup we. Tuh, asia teh naonan? Atuh lompat kana mangka si Abah. Mangka si Abah pideun. Eh, kumaha lah aing aya simpanan itu di imah. Aduh, aing aya. Ah, mungkin langsung aya Abah teh ini. Aya. Ya, ya. Mau ngapain utang? Yuk, yuk. Nah, mana ya? Tah, berep tah. Nah, mana ieu mah? Itu berep. Tah. Salah budak ngora meureunna. Heuh naon atuh budak ngora teh? Weh angka bae kunaon nya tarna pi wae ka ngait kitu urang mah. Angka. Moal poe. Tah mah eta masang tapi eueun masuk. Geus ka Gunung Bentang tapa geus ka ditu ka dieu tapa eueuh lapor wae. Coba nempo. Alah, keheula naon di sirade urang. Kan gencang geus ngamuk kitu atuh. Kasep murah Gusti nu agung. Coba nempo angkana eta. Coba dieu. Bagus teh sabar teh. Wah, tisaha ieu angka kieu goreng patut ieu. Yeh, tina mun ngokorompong, Bah.
Pakai digugu tukang korompong. Masukannya sok ayah dengan misis. Alah. Yo goreng. Goreng. Yo Abah boga angka. Sok coba atuh sok kurang tulis keren ya. Cok. Angen aya syaratna. No. Mane joget di TikTok. Kumaha nu arek? Teh TikTok. Udah urang mun kieu wae mah nya deui sih. Kudu joget TikTok teh hayang nyaho. Mangkaning anjir aku nonton TikTok kan. Heuh kumae lah. Kumae lah. Kumae wae sakarep joget mah. Tapi bang, tapi pemula teh. Bayarna isukan teu bisa teh, Bah. Keuna aya dianyuk ge jeung Abah mah. Oh. Dianyuk. Weh lah kurang masalahkeun ya. Iya, saksarakeun aja. Dadad. Kobra. Dadad kobra keluar. Anjing. Tah anak buah dek, kieu ge. Setelkan musik channel joget TikTok. Joget teh kitu patut ieu teh aing titah joget TikTok nu eucreuk teh teu kumaha sabaraha deui karembung bah euy bieu teh pan aya beja teh kacilakan teh cilakaan cilakaan kumaha madog hayam kapangih ku batur asa dadoja eta aya wae matakan hayam dianyuk heula kitu ieu teh hejam bae teh keunae sok lah sugan deui atuh tembus 8 angka sok lah kana eta waro ieu angka ti Abah nya dua tilu, tilu dua paten eta dua tilu, tilu dua sok, asupkeun mau 2021 bah tahun ayeuna iya dua tilu, tilu dua yes of course kali goceng lah ya siap, siap pokoknya mah, lamun tilu menang dibagi dua siap, bisa Abah hantar kebagian, kurang sedikit Abah bagi dua Abah hantar kebagian parawan, dipang mau wakil parawan aja lah bagus sok air mata angka segitu terus air kemari balik oh, siap balik lah sekalian kan air nungguan jam 11 iya siap balik wae tuh iya artosna enying bahnya siap yang menang mau asa salaman iya jam kurang kali ini nah ada di warang kayak mana tuh iya kunaon atau mana teh oi ada orang teh ganteng atau Jenny kurang make emang jeng orang mana teh orang kumaha orang kumane tapi mana ya kurang maka gitu kak orang orang kumaha orang aduh Jenny Jenny kenal mana kok sorangan di dia pulang pulang deh ah biasa ya pulangan awal awal di pulangan Nyata hasilnya orang kena woi mana cuma lupa ibu aduh atuh dah iya mah vokalis Blackpink hari mana kena ngeran lagi boboh dah orang mah ada vokalis Blackpink ada kenal pentingnya boboh ya pokoknya orang boboh segitu kumaha tuh kumaha aya eta majuan loh atuh aya neker deketan aduh nyata sih itu hari-hari wae duh deh kak soalnya kak orang kayak gitu hari gitu mah orang buka hari mah si Abah eta mah gitu bukan nama si Abah mana kak si Abah eta orang lebak kayaknya bisa orang eta mah gitu dina nempokin foto isuknya langsung kuatin ngechat atau nelpon iya teh kumaha hari mah hayu sok orang diantar iraha kayaknya hari isukan lah ayeuna we dah mau bengker santai siapa noge oh ya di mana ayah oh hayu ayeuna ya jadi sok satu yuk berangkat ah sok assalamualaikum mbak salam bos apa mbak yes kalabat kalabat ayeuna naon ieu kasep ka dareu ieu iya bah, yang maksud itunya abdi teh bukan rencangan gugut ke awwe nate hayang cunahan ke awwe eta eta si awwe nate tiis kasih gitu jadi aku respon
tadi nama bisa kan abah merenya? Pasti tenang kak abah, nah, abah. Ini nyeri, aduh. Tarik ting. Foto nak ya bah, Saya coba. Alah, gening iya mah abah asa wow kasep. Ah, bisa wae abah mah. Tahu kan abah? Iya mah personil Blackpink si Jennie. Abah ge bogoh iya mah tuh gaya. Oh, aing aing meninggal abah atulah aing. Pengen gitu bah euy, karunya ya teh sabaraha bulan ngajomblo. Arek kana sataun. Meja nama jeung 2022 teh arek dikaluarkeun di Indonesia lamun jomblo kene. Nya. Tak itu teh hayang menang kurang kayak gitu pak banyak naya pak mengusahakannya bisa lah kenai dibikin naya tadi namanya yang abah itu dah mah mah ada beda abah masuk bisanya karunya kerang waduh ya iya semlehoy iya body nage alus abah ge hayang resep kena nukia mah kumah tuh balah sok arek ayana lah kenai digawean we arek itu cara nama ayan tuh syarat-syaratna. Udut sabungkus, kopi segelas, kopi hideung. Udut naon ye udut mah? Saranawa. Coba dia. Lain kan ieu kopi na urut nyedot dia baru dah racin nanti di hujanan. Alah, kena coba urang inum lah kok abah. Gitu. Ah, urang kenyotol coba. Kak karek bisa melet abah. Aduh rangsak kieu tuh. Ah parah ieu lagi teh. Ah aing ah. Sarae bah. Urang kenyotol nya. Coba urang hayo. Tah kuno ieu tah melet awewe mah. Loba banyak ya, banyak. Oh, loba kayak kuno iya kan. Ah, kuno iya. Cekel atuh jang, hese ge puguh. Terangkan atuh, Pe. Ding ding ieu tempuk Krisna. Sabar we, ujian. Alah, yeuh ta. Urang pelet di awewe supaya benang ka ujang. Amin, Ba. Bantuan siap benang isukan oke pak cokot pak ingin getar wae siap ke kerajang wah ngus sare siap sare moal insya Allah aman jeng abah mah isukan benang tapi pak oke tak insya Allah benang ah iyo kia wae lah mis beres ayo nama ada isukan isukan tungguan isukan menti isukan pak geto bener iya awal iya pasti ke orang bener percaya ke abah. Gitu, tak abah anjing nyeri. Mohon bahnya ya. Oke. Satunya. Tapi benang lah yang karunya gitu muslila wah. Ada mainan abah hafal ka urang sasari ka abah wae. Siap. Bah. Jom lo deui lah. Bah. Yes. Ora ek ieu cabut lah. Yes. Of course, why? Ah, bahnya bah. Ya. Wah, iya sing selamat. Iya, iya. Assalamualaikum. Caralik, ayo, calik. Bah, hei. Ayo, ngomong HP, IG-an wae, ayo. Ah, nggak ganggu kolot, wae. Kolot mah Facebook-an. Nempo bigo, atuh. Kenapa nuk itu? Facebook-an, tuh. Loba awewe. Oh. Reksi. Eh, tuh, bah, ah. Nah, ini nggak ganggu wae ke Facebook-an, ayo naonnya. Iya, arek kieu teh arek aya perlu lah ka dieu. Arek aya sabar sih teh. Heuh, nonton lila teuing ieu abah keur rame ieu jeung awewe cetan. Aya tungguan dua anu sakitu. Heuh, sok. Heuh, jadi kieu kita boga masalah. Masalah naon, Jang? Coba sok ngomong ieu ka abah. Iya, ayeuna. Iya, biasa aya ka amek ka jelema gitu. Wah, kela lu nyelap ya. Sok balikan deui ngomong ke sing jentre. Aya dendam bah ka baturan teh boga dendam. Heeh. Ka jelema. Teh yang maleskeun dendam urang ka jelema eta. Kira-kira bisa teu abah bantuan urang?
bisa bayar syaratna. Naon syaratna? Aya boga duit teh dinya. Aya bah, tenang. Mana duitna coba dia? Nice. Ah, 1000. Mah naon nu kieu NPO sabatangeun 1000 mah maneh teh sing boga pikiran. Ah, mung ah aing ah balikeun dia. Tah ah, naon duit 1000? Hayang asa kumaha jadinya, Bah? Sing gede atuh arek butuh kikituan mah. Jadi moal tah urang. Jadi percaya. Ah, nyeri tarik teuing wae ngebug teh. Geus polot mun abah teh tong tarik teuing. Eungap teh teuing. So, jadi, asa sing bener ya banyak. So, kayak seberapa ya nak? Coba nampak nampak sak sabar aja. Kalau bawa nggak bawa? Ada orang lain orang susah bawa. So, kayak mereka berapa ya nak? KB, eta KB ke dia kan? KB. Iya, eta. Asa bener ya? Kau kabalas kan dengan orang kasih itu nggak? Bagoy, cara nak kieu mah aing bisa beunghar ngadadak bedul. Mantakan abah sing bener gaweana. Bah, bah. Hah? Kira-kira sabaraha poe tah? Sabaraha poe jelema na? Dua lah, dua poe jeung abah mah asal. Iya tenang asal kieu tah. Lamun berhasil urang ditambahan di bah, kalem. Tuh, komong ada ngek itu mah. Asal abah sing bener ya. Kudu maleskeun dendam urang kasih itu. Siap, coba. Ka dieu mana fotona ka dieu? Tah, iya bah, foto di mana? Tenang, Bah. Mana fotona dia? Siling. Udah banget nanti kita ramet kos rametuk. Pedus ya banget. Tipuh tuh. Nyeburik di fotona dia. Gue nyetel lupa gaya. Buanuk ya mah teterak di teluh baru dak. Mualah menyedih. Sepaure nyepanon hurung buuk dugul. Astagfirullahaladzim nges dosa. Eh ngaledek batur. Tenanglah urang akalan ku abah mah pasti benang. Benar ya? Benang, kia maksudnya juntai sekali oge. Lamun teu berhasil ya kurang duit dicokotinya. Kendai kajun. Sok. Abah ngan menta sepe. Ah, kayak bonus-bonus. Sok. Ah, neluh nu kieu mah. Oke lah. Duit urang wadahan heula acara nu kieu mah. Beunghar ngadadak tas ya. Anjing, ah ngurag. Tuna heula duit mah di dieu gampang lu. Arek diagawean ayeuna mah Bang. Arek temuan eta, ke mana nya? Nusakti Bah, Nusakti. Repeh mana Abah nyaho. Tah ieu tah. Yang ngeluh nu kieu mah kudu kieu. Sir gobang gosir sir gula-gula Jawa anjing bagong ka dari sia. Pageuh, pageuh, kunaon ieu teh teu bersahabat jeung abah. Nah, sia. Ngawangkong wae tempokeuna ieu budak ieu tah, Lin. Heuh, anu pedegel da goreng patut teu ngeuteun. Tempokeuna isuk pake toge lah. Ieu. Dua poe ya. Dua poe. Lilana tilu poe, gancangna sapoe dua poe tumuan we jeung abah. Malah beres. Sek digawean enalin, Bah. Beres pan dieu, kunaon di dinya teh pan dieu dinya geus ningali. Meureun. Maksudna pan urang hayangna terus digawean, maksudna supaya arif teu pisan. Engke pas di dinya balik ku Abah digawean deui. Hayang puas pan bas dendam bener. Heeh, engke digawean deui balik di dinya balikeun ka itu. Atuh bae sakitunya. Urang balik lah, Bah. Urang balik lah. Heeh, baralik ke jumlah. Ayo, Bah. Baik nikmati hasil lo, baik nikmati duit. Assalamualaikum, Bah. Ya, Bah, oi. Nah, diuk bola beja ieu. Kumaha, Bah, oi? Hepase doh. Loba bieu pasien mah genah. Ha, mani genah jadi dukun mani kan bagoy. Ah, aing padahal teu bisa nanaon deui teh, Bah. Iya teh nu aing kamari tinggaleun, Bah, oi. Eh, teu pae cokot deui engke mah kabeh dan di nu mana kabeh oge nu aki mana nya? Anu, Abah. Budak gara roblo gibaro puguh aing teh budak gaul lain dukun geblek tuh potongan aing jadi anting kieu japukna mana japuk gampang tenang ke beres nipu batur aing ieu aing beunghar ngadadak carana kieu mah bro aing Abah neangan bawa bawa aki mana neangan bawa bawa japukna Bah kayak gampang ditransfer ah aing engke kos kos wawuh teh 1 tahun 2 tahun jeung ieu teh ah ieu mah sila oge Abah kemana tuh enak? Cicing ya di heula arek ke ieu
video callan tuh, ayah video callan jeung ayeuh jeung ka Bogo. Mana nongkrong deh, Bah? Arek engke mah. Nah, engke gampang lah duit mah nya ditransfer. Aduh, ayo apa? Engke sabar atuh aya ka udud-udud wae mah. Kamari carekan ku Abah di ieu eueuh. Geuh, hampura nginjem sakeudeung kitu pake ngala duit. Engke ge duitna ngasaan dibere. Tapi beja dari dinya nginyumna. Engke ngomong di ka Abah di dinya sakalian jeung mekmikeun duit teh ya. Tenang nih. Mungkin heula ieu teh nya. Heuh, gae lah Abah geus istirahat capek bil bae loba jelema. Kayak kurang cuman diarep. Jung. Ah, Abah capek. Ah, Facebookan ieu mah.